Allahumma ya rafi'ad darajat, Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah Bu guru sia teluh didinya aya kajen kumaha hayang teluh ingkig hayang teluh naon sia dek Sukabumi aya dek Banten ge aya dek ka ditu Ciamis tuh kamana karakatuna kamari tsunami teh Pangandaran woi eta teh gudang teluh lamun di Sukabumi pabrik teluh di ditu gudang teluh emang kumaha gitu pinggir laut mah apa meumpek raja teluh mantap cek wali Maulana Hasanuddin nyarita hayang ulah kena teluh nginum coba ge hiji laut kidul kadua laut kulon kaler inum mantap kapal mengpek nginum urang lek kadieu ka Banten nginum lek geus moal kena teluh salila nun lu perang geus lain make kuda deui perang guari memakai jet make nuklir make gitu bom geus teu make kuda eta mah cara make kuda mah make gitu kekuatan fisik make pedang make panah make gitu jepretan ieu mah di zaman mutakhir kuari geus teu make kuda dia make tank baja Sodaqah zakat illa sodaqatal fitri zakatal fitri patajibu ala sayyidihi maka wajib zakatal fitri ingat sayyide ya abid mutlaqon ala mutlaqo jadi berarti geus ngagunakeun kuda kuari mah ngagunakeun tank namanta kuari hebat kudu pahebat-hebat urang teh latihan nyupir tank baja lantaran urang mah teu asup kana kelompok tentara lain militer urang mah kuari latihan naik apaan sabae maksudna jang naon jang supaya mengejar ngariung supaya cepet eta bae geus ulah hese-hese nya ngalarikeun supaya cepet kumaha dan lain sebagainya sebab nyupir ge aya nu teu nyaho lebah urang puyeng jadi teu bisa hees disupiran ku jelema nu teu nyaho lebah mah kira-kira di tol lalaunan bae jalan kenceng bagus teu daya kenceng giliran bae jalan lego kenceng bae eta kan teu beres eta kos kitu eta ye kudu latihan tetep ikul hadis utawi kilai ke kupiki hadis siji wujubu zakatil fitri sayyidu tai kangali ku wajib zakat fitrah ing atase gusine ala abid ing atase pirang-pirang abid sayyid mutlaqan alim mutlaq sawaun kanul kunyati amlit tajarud iku pada uten ta'ana ya bid ku kena ingu-inguan awal amlit tijarati atau kena tijarah dua wujubu zakat bi qimatil abid utai kang kaping dona iku wajib zakat ing dalem regane pirang abid idza kanu tatkala ana ya abid li tijarati ku kena tijarah asubna ke barang dagangan li anna zakat tijarati kena zatuhuna zakat tijarah wajibatun iku kang wajib bil ijma'i kalawan sepakat wala ibratalan ora narekanan iku maujud bi khilafi zahiriyati fil khair kalawan perbedaan sifat kang zahir dalam jaran okos taneuh mah teu kudu dizakatan teh mah urang boga taneuh 5 hektar dijual sedengkeun sameterna ieu adalah 1 juta kali 5 hektar cepet sabaraha ayo cepet ngahayalna abeh cepet urang 5 boga 5 hektar 1 hektar 5 hektar kemudian ayeuna sameterna 1 juta jadi jumlahna sabaraha tuh hese aing ngobrol jeung nu susah mah angel sebab boro-boro miliaran boga duit 100 juta ge can pernah nyaho ngaran teh nyaho rupa 10 juta ge can pernah mun boga urang duit 10 juta geus ngageter-geter asa busugih jasa eta kaistimewaan santri mah boga di 10 juta wow geus asa di awang-awang hirup batur mah boga duit 1 miliar teh asa etik tapi santri beuh tambah 10 juta gede teh 1 juta santri boga duit 1 juta beuh ngarokona ge geus manyun-manyun nya Haju barahan lah di santri mah boga duit 1 juta tah jang sia pan jadi bikedan aing ke ngalamun deui santri masyaallah hese boga leuwih ngakurkeun kasenangan jeung santri hese sebab santri mah duka ge masih seuri keneh bae maksudna sendal pegat seuri nya mah
sendal aing pegat budak hahaha tuh pan sendal pegat balen seuri batur mah boga sendal kulit beli deh masih manyun keneh bae santri sendal jepit pegat seserian kunaon emang sia seserian awas ya ka masjid aing ti heula kaluar santri tapi tetep ka surga bae masyaallah masyaallah hese lah pokoknya kesenangan santri mah mantak pohara jasa batu nyana mah lapar karak ngahurungkeun seuneu lapar rasa lapar masak ngahurungkeun seuneu encan boga naon nu deuk dipasak encan boga santri mah geus ngahurungkeun seuneu masak karak nyana ngaloyog ka warung aya naon di warung nanyakeun ieu eueuh itu aya kerupuk da jeung kerupuk kahutang deh kerupukna ge woi tapi masyaallah kesangan daharna ge pohara jasa tas dahar kesang bareotan ngarokok ka majelis lantaran di majelis mah aya kipas make kipas waduh atuh eleh bupati mah kujana mah kecil bupati mah dahar di restoran merengut keneh bae masyaallah santri pohara aja ditanya ke depan saya tas dahar hareudang jason nikmat jasa jeung naon kerupuk aing mah masyaallah emang saya boga beas babaturan lain beas da keneh nyuk di babaturan masih kena senang keneh bae ya Allah ya Rabbi eta teh kasenangan ka situ hese jasa moal manggih be pokon nikmat komo tama mantes balik biasa keneh duit aya keneh tama atuh geus raja eleh raja gitulah santri ya karim geus boga moal manggih be kasenangan hirup jadi santri eueuh kapusing jadi santri mah geus babaturan geus kawin deui nyana encan kawin emang pusing henteu nyana sia umur geus sabaraha aing umur 35 batur sia geus karawin duta mah geus aya tulisanana atuh geus diatur ku Allah nyana mah geus pokona mah di pondokna keneh geus jadi wali datang maka kabar ngalamun tetep batur aing geus kawin gawe aya encan tapi di zohir mah tegar bae nyana zohir mah tegar bae sanajan batin mah menangis senang we santri ya Allah moal manggih pokona ku santri mah moal we kajen kumaha indahna eta santri ngariung bro we dibere segala jeruknya nol ribut perebut jangan masa kumaha kos di LP kos di penjara gitu padahal mah jangan mah teu hayang nanaon ngan resep doang resep jeung lapar eta doang tapi indah we eta santri masyaallah karim ai di tumah di mana di Bandung lamun anu maot kan di lawang ieu tah di lawang dibabagi ka dieu keluar santri asup deui nya ka dieu asup deui terus dibagi deui 3 kali ka dieu tinggal nu ngabagi asana ieu deui santri fokus kitu balik deui ka dieu asup deui balik deui masyaallah kayak datang ke pondok sia urang sabaraha atuh aing mah hiji aing mah 3 sakeuna balik we ka dieu tapi tetep ka sorga bae tamangan seni doang seni ya Allah ya Rabbi geus indah pokona moal aya kaindahan cara jadi santri moal aya mantap lamun kiai haji berubah keur waktu masantrenna mah kos kitu tah hirup leutik barang kuari jadi kiai ngagede eueuh sinara eueuh kudu ulah robah deuleu ge kiai-kiai anu laluhur kabeh ge teu robah nyantri terus bae nyantri eta nu haju robah tah eta dicabut keberkahanana ku Gusti Allah ulah robah baheula nyana beuki jengkol istiqomahkeun jengkol masyaallah bareng kuari jadi gol karobah nyana geus embung jeung teri geus embung jeung tembang padahal mah nu ngangkat nyana jadi kiai teh eta atuh eta istiqomahan masyaallah jadi geus sanajan geus jeung daging deun naon tembang mah ayakeun bae cikal bakal dua wujub zakat utai ganggamping doi wajib zakat biki mati labid ing dalam merga pirang-pirang hamba zakat nulit tijarat tatkala ana ya abid ikulit tijarah kena dagangan liana zakat tijarat kena satuhune zakat tijarah wajibatun niku kang wajibilin wala ibrata bi khilaf zawil khair
kang kametelo ada mujub zakat iku ora wajib zakat pilabin yang berang hamba zakat likunnya tatkala ana ya iku perang-perang inguan mereka opatna ada mujub zakat bil khair mutlaqan kang pamate ko ora wajib zakat dan zakat dalam jaran mutlaqan mutaqabi dan kalawan kaul ada mujub zakat galal jumhur ngucap sapa jumhur wa fasala Abu Hanifah ta'ala nafsil merinci sapa Imam Abu Hanifah faqala maka ngucap Abu Hanifah ing labat tajibu zakat bil khair wajib apa zakat dalam jaran zakat tatkala ana ya khair zukuran iku pirang lanang wa inasan saimatan lan pirang wadon kang saima wali sahibi al khair wali sahibi al khair lan iku tetep kadhe kang andane khair utawi milih-milih insya lamun kersa ya sahib atau kang ngawekeun ya sahib an kulli parasin saking saban-saban jaran dinar ing sadinar wa insyaallah lamun kersa ya sahib qawam hangarga maka ngarga-ngarga ya sahib ha ing khair atau lan ngawekeun ya sahib rubal usi ing 1/4 walan yusabab lan sabiku maujud biha ing dalam khair wa madzukurana pente pirang-pirang jaran kang lanang al khulus pirang-pirang kang murni pada zakata maka zakat iku wajib bidzalika maka zukurul khulus wa tajibulan wajib zakat bil inasin dalam pirang wadon al khalisati sakang mulus an Bahz ibn Hakim wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Babul maf'uli ma'ahu tawi kilaiki kuswiji babale tetapping dalam mertelakeun maf'ul ma'ah wa utawi maf'ul ma'ah al ismul mansubu iku isim kang den nasabaken alladzi yuzkaru kang den tutur ya ladzi libayani man fa'ala ma'ahul fa'alu karna mertelakeun wong kang den pigawe minhu saking manna papagawean an fa'ila ma'ahul fa'alu nahu gaulika yaiku saumpamane ucapan siraja al amiru wal jaisha tegasa paraja serta bala tentarane wastawal ma'u wal khashabata lan wis papak apa banyu serta kayune kos kitu mah tau pagawean budak nu kakarak asup ka podok jang maca ulah salah besi dibaca ja'al amiru wal jaisi besi ja'al amiru wal jaisu besi wastawal ma'u wal khashabatu nah eta dipagahan ku Imam Son Haji ulah salah maca jadilah jurumiyah TK atau makos itu. Nah ieu lain isyarah al maf'ulu ma'ahu huwa alladzi tuf'alul asya'u kulluha. Dai maf'ul ma'ahu aya maf'ul ma'iku kang den pigawe apa pirang-pirang perkara kulluha sakabehe asya' ma'ahu sumertane ladzi. Wa bihudurihi lan kalawan hadire ladzi wa huwa Allah lan utaya ladzi ku Allah al-ghaimu ala kulli nafsin bima kasabat kang jumeneng ing atase saban-saban awak-awakan kalawan barang kang usaha ya kullu nafsi ar-raqibu kang nginyen makul li syai'in sumertane saban-saban perkara wal hadiru ma kulli syai'in lan kang hadir sumertane saban-saban perkara wa huwa ma'akum aina ma kuntum lan utawi ladzi ikut tetep sumertane sira kabeh ing dalem panggonan tinemu sira kabeh wa qala sallallahu alaihi wasallam lan ngadawuh kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing lampad anta sahibu fis safari wal khalifatu fil ahli wal mali wal waladi tawi tuan iku kang ngambarengi ing dalem lalancongan lan khalifah ing dalem ahli lan harta lan anak fal ma'iyatu inda ahli al farqi al ilmu wal ihatatu maka utawi sifat ma'iyah sifat bareng dalam munggu ahli farqi iku al ilmu wal ihatatu lan ngawengku lan ngamat wa inda ahli jam'i az-zatu was sifatu lan ing dalem munggu ahli jam'i ku zat lan sakehe sifat lianna sifata la tufariqul mausufa karna satuhuna sifat iku orana misah papisah ya sifat ing mausufe fal ilmu la yufariqul alim
maka ilmu iku orana pisah ya alim ing ya ilmu al alima ing alim. Qala Allah ta'ala ma yakunu min najwa salasa illa huwa rabi'uhum. Isyarah maf'ul ma'ah kieu al maf'ulu ma'ahu huwal ladzi tuf'alul asya kulluha ma'ah. Maf'ul ma'ah teh zat Allah nu dipigawe seluruh perkara kulluha besi pajar aya anu kaliwat disumulkeun ku taukid ihatoh suak kabeh perkara ma'ahu babarengan jeung Gusti Allah wa bihudurihi jeung kalawan hadirna Gusti Allah. Atuh Gusti Allah teh allazi teh Allahu Gusti Allah al-qaimu ala kulli nafsin bima kasabat anu ngurus kana sok kabeh awak-awakan terhadap usahana. Ar-raqibu ma'a kulli syai anu nginyen-nginyen ngintip serta setiap perkara. Wal hadiru ma'a kulli syai'in jeung nu hadir serta tiap perkara. Atu Allah teh wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Bareng jeung anjeun di mana bae anjeun aya. Eta urang mun carita tentang ma'iyah. Kos kitu tah. Lamun carita lafad mah kitu bae kajen kuku mahage. Bahasa surah lafzi mah kajen kumahage kitu bae. Tapi kan nu hesege urang teh ieu ngautarakeun rasa supaya urang boga rasa. Nu hesege kan ieu teh ngaji rasa. Ma'iyah Allah teh supaya karasa ku urang sehingga bisa kanyahoan jelema nu boga rasa babarengan jeung Allah jeung nu teu boga rasa. Lamun urang nyaritakeun surah maka kabeh ge kitu bae wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wah, komo tukang ceramah. Di panggung teh hati-hati saudara-saudara. Tuhan bersama kita. Di mana saja dan kapan saja Tuhan bersama kita. Hati-hati. Awas, jangan sekali-kali kita itu membuat kebencian Tuhan. Sebab Allah itu bersama kita. Kalau kita melaksanakan, memperbuat sesuatu yang Allah tidak senang, malukan kita. Horeng kikituan teh hayang amplop. Pan eta Allah teh senengeun. Je cak Allah sia mah lain disungut lain di hate. Sia kumaha ieu lalakon. Kunaon ieu? Lamun ditegur ku Allah, ieu jang batur. Supaya urang kabere abeh kadulun serem. Gitu bae tah. Satungtung teu boga rasa kitu bae. Kanyahoan. Tapi lamun geus boga rasa mah lain. Salat nu boga rasa dideleukeun jeung nu kakarak surah dideleukeun doang lain. Salat jelema nu boga rasa didengikeun ku Gusti Allah jeung nu boga surah didengikeun doan lain. Salat nu boga rasa dikanyahokeun ku Allah jeung nu nyaho dengan surah lafzi kanyahoan ku Allah beda. Salat anu boga rasa babarengan jeung Allah jeung anu boga surah Allah babarengan doan lain deui. Jadi urang teh deuk mindahkeun rasa hese. Jadi urang supaya pindah tina bahasa surah kana rasa eta hese jasa. Tama lain lalakon tama kos kitu mah supaya karasa ku urang teh hese jasa. Urang lamun nyaritakeun tentang jeruk bahwa jeruk teh bentukna kos kieu, rasana kieu encan ngajar jalma encan ngarasaan urang ada jeruk hese bae. Hese bae kajen kuku maget tapi urang geus ngasaan mah teu dirasakeun ku urang koleta oh kos kieu rasa jeruk teh.
aya deui jelema nyaritakeun tentang baso teh hebat jasa ngeunah baso mah sebab eta teh daging sapi digiling datang ke alus supaya ngeunah tambahan daging marmot. Di samping daging marmot supaya ngeunah make daging berit saeutik. Betul teu saeutik make daging berit. Kasus geus lain kakarakuari terjadi besar-besaran baheula di Surabaya make daging berit tangkap. Kaluar deui dagang baso deui. Kasus besar deui basa eta di Jakarta. Wah, baso anu luar biasa tangkap. Kaluar dagang deui. Garut. Oh, pernah luar biasa di Garut tukang baso ngeungkeuy sakumaha anu naon ngaranna ngabesan. Tah, begitu diselidik make daging berit Tangerang, iraha kara. Wow, besar-besaran pon hari teh pohara jasa make daging berit. Ye, eta teh cenah ngeunah daging beritna. Ente beusi teu percaya, coba goreng daging berit. Rasakeun ku sorangan. Coba ge. Kiai kunaon kosit nih mah nyoba doang ngeunah apa henteu. Eta kos kitu tah. Baso, ieu keur carita baso. Karasa kurang ngeunah, tapi henteu bae. Ingeunah somai. Yo carita ribut lah tanyana. Woi, jajak aing mah ngeunahan somai. Tukunan baso. Ji, ngeunahan somai sia. Sebab somai mah kan aya kacangan, setiap nu aya kacangan geuna suka mana bae sia mah. Sama sok aju ngaburkeun permasalahan. Kacang nu meunana nu ngeunah. So, cek lagi ngeunahan somai, ngeunahan baso cek aing mah. Kajian kuku bage kumaha lamun geus eta baso. Aduh, dagingna geus seungit teh baso. Teu meunang urang teh bergelut. Teu meunang urang teh kitu bertengkar tentang rasa teu meunang. Sebab hiji-hijina letah diberena ku Gusti Allah beda-beda. Minyak seungit we minyak seungit, cak aing mah seungitan ieu, cak aing mah seungitan ieu, cak aing mah seungitan ieu, nu mantak beda-beda, teu meunang bertengkar rasa. Baik ceuli maupun irung maupun lidah, teu meunang mata, teu meunang dipertengkarkeun. Cak aing mah jagelisan itu. Ji itu mah hidung, hidungnya kereta api. Emang kurang, atuh hidung nama kereta api, tapi banyak yang nunggu. Waduh, Masya Allah. Berarti hidung kong ya kajian kukuha ge. Tak eta rasa, karena rasa mata, rasa celi, rasa irung, rasa lidah, rasa leungeun tidak bisa dipertengkarkan sebab rasa mah beda-beda jeung Allah merena tetap beda-beda. Eta keur carita hisi, kuari kembali ke maknawi. Aya nu dibere ku Gusti Allah rasa teh rasa dina ilmu Allah. Aya nu dibere ku Gusti Allah rasa teh rasa basor. Aya nu dibere ku Gusti Allah teh rasa sama. Aya nu dibere ku Gusti Allah teh rasa ma'iyah. Teu meunang bertengkar nyana. Cak aing mah ngeunaheun boga rasa ma'iyah asa bareng jeung Allah. Atuh ngeunahan ru'yat Allah, perasaan asa ngeunaheun jasa dideuleukeun ku Gusti Allah. Cak asana aing mah dina ilmu Allah teu bisa bertengkar tama rasa, baik rasa zahir hisi maupun rasa batin. Secara maknawi intina akur bae ge ku Allah dicicak-cicak jelema nu endek diangkat jadi waliun min auliyaillah dibere seluruh rasa nu tadi. Mimiti tina asa dideuleukeun ku Allah naik kuari asa neuleuh ka Gusti Allah. Henteu bisa disurahkeun kos kitu mah. Sebab eta mah gaib di jero perasaan. Engke lamun dijelaskeun bisa sasar. Lamun henteu dibere teu bisa. Teu bisa endek ngajelaskeun bae, endek ngajelaskeun bae. Sebab kan jelema mah kabage mengungkapkan hati. Ingin mengungkapkan hati. Nu mantak di SMS teh atuh aku rindu. Ingin aku ungkapkan seluruh kandungan isi hatiku. Moal ka SMS ujianana. Naon sebabna hese endek nyaritakeun cinta bagi hese. Ungkapan hati. Nu mantak di deuleu be ungkapan hati mah zahir. Eta zahir teh ungkapan hati. Urang datang ka hiji pondok pasantren, pondokna teh aya 2 tingkat, aya bendera konengan, ungkapan hatina terwujud di dinya.
urang neuleuh kiai kemudian boga mobil Fortuner kemudian pakai pakaian ungkapan hati teh eta diwujudkeun di baju diwujudkeun di kendaraan lamun lain ungkapan hati jam moal bisa urang neuleuh seorang kiai majelisna kos kitu dan lain sebagainya ungkapan hati kos kitu kiai teh engkeuy-engkeuyan pilkada ungkapan hati keur diekspresikeun di dinya ungkapan hati KBG teh ungkapan hati nah iya jelema ngaji ka dieu ikan ungkapan hati dibuktikan ku ngaji aya anu bener-bener dek ngaji aya anu hayang nyaho doang aya anu memang diimhanda dicarekan ku pamajikan aya anu pelampiasan macam-macam nah anu jelas ungkapan hati dibuktikan ku ari trek ngaji lamun lain ungkapan hati teu bisa KBG teh ungkapan hati bangunan ungkapan hati tah kos kitu jadi urang gok ka imah kiai ungkapan hatina geus kadeuleu timiti bangunan timiti kendaraan dan lain sebagainya eta mayoritas aya nu henteu kiaina teu boga ungkapan hati selain Allah tapi eta zahirna teh mengelilingi manehanana mungkin bangunan pondok mungkin majelis mungkin kendaraan dan lain sebagainya tapi jelemana mah henteu ngan eta mah aya ieu sebagai cobaan ti Gusti Allah nyanana mah ka Gusti Allah bae berarti lain zahir lain batin nah ieu tan maca kos kitu na se ungkapan hatina kadeuleu ku urang mayoritas sama kos kitu urang asup ka dinya ungkapan hati diwujudkeun di pondok diwujudkeun di kendaraan diwujudkeun di berbagai-bagai eta kan ungkapan hati lamun lain ungkapan hati moal bisa nah kita ngawujud tah jadi kos kitu ku ari ungkapan hati na mantengan ka Allah ku Allah dibere mengelilingi manehanana mengitari manehanana aya anu sakelilingna imah lah kendaraan lah pakaian lah dan lain padahal hati na henteu ieu ge sulit mantak aya tanda lamun henteu tandaan urang keliru aya tanda mantak ieu teh ungkapan hati zahiron wa batinan apakah zahir doang batin na henteu nu mantak make tanda BHS sanajan dipicen BHS na BHS bae ku ari atlas ganti ku urang atlas tempelkeun BHS ka dinya urang keliru isi samping atlas apa BHS ieu sebenarnya ja aing sering make ieu mah sebenarnya atlas tapi merek BHS isi aing teh nu salah apa itu keliru da ieu keliru ye gajah depak wari gajah duduk ya gajah duduk picen merekna ganti ku BHS urang bisa langsung nebak gajah duduk kajen ku kumaha ieu merekna BHS bohong ieu BHS kajen ku aya tanda nah ieu ge nu mantak layari pul wali ilal wali urang teh hese nyaritakeun ungkapan hati nu asli sebab diekspresikeun dina zahirna kos kitu kabeh ge ungkapan hati ngan ku wali mah kanyahoan oh ieu mah lain ungkapan hati berjalan dengan sendirinya ieu mah ungkapan hati ieu mah lain kanyahoan layaripul wali ilal wali ku ari urang deuk ngaji rasa ieu teh supaya karasa Allah babarengan jeung urang babarengan teh naonna ieu teh babarengan teh ieu lah deuk dibahas al maf'ulu ma'hu huwallazi lazi teh wa huwa Allah allati tuf'alul asya anu digawe seluruh perkara ma'hu bareng jeung Allah wa bihudurihi jeung kalawan hadir Allah nu kaluar ti Gusti Allah nu kaluar ti Gusti Allah ieu teh alam teh sebab ciptaan Gusti Allah Allah nyiptakeun langit berarti di dinya aya Allahan Allah nyiptakeun bumi berarti aya Allahan Allah nyiptakeun antara bumi jeung langit ya gunung ya laut aya Allahan termasuk urang di ciptaan Allah berarti aya Allahan ye atuh hayang kapanggih jeung Allah mah berarti urang bagi Allah ye nu mantak la ilaha illa ana oh pangeran kecuali aing la ilaha illa ana jeung la ilaha illallah sarua la ilaha illallah teh pangeran wajib sembah ka Allah la ilaha illa ana akur bae kok bisa akur bagi nu geus berperasaan pangeran nu wajib disembah kecuali Allah pangeran anu wajib diteangan nu wajib la maksud nu dimaksud kecuali Allah datang kala matluba kecuali Allah la maujuda kecuali Allah eta emang bener ngan teu meunang ku ucap kudu ku rasa ta ieu mindahkeun rasa ge nu hese teh mindahkeun rasa nu mantak kudu aya mursyid guru mursyid
Waduh Kyai ceneleangan guru mursyid ku hese-hese teh bodol sehero atuh si anak bae endek tah moal je atuh Allah mah maha segala-galana urang dek gaji amil pasti guru ngaji amil aya urang dek gaji jurumiyah Allah nyiptakeun jang ngaguruan jurumiyah aya di mana bae ge urang dek gaji fatul muin aya guruna kajen gugumag urang dek gaji mantek atuh asal siap martil ayah kajian kukumaha ge urang dek kaji Ibnu Bilaga Johor Maknun datang ka Ukudul Juman ayah kabeh ge aya guruna lamun dieuwekeun lain pangeran atuh Allah loba kakurangan Gusti abdi hayang ngaji Bilaga kota aya guruna mangnya cek Gusti Allah ngaleng ka hatus ya coba ka Cianjur ka ditu coba ka Sukabumi atawa di sisi mata sia ge aya di kaji naon sia ayo ngaji hadis atuh ngaji kan sia mah peureum bae si ngajina. Ayo coba mun teu peureum ngarokok. Aduh, batur ngarokok nya ngarokok. Padahal teh lain jelema kos gitu mah tuh. Ya Allah, ya Rabbi. Aya guru da. Sok. Gusti eta mah deuk ngaji ilmu nu bener, deuk ngaji ilmu nu jahat. Aya guru sia hayang belajar teluh teu kudu ka Sukabumi. Terkenalna di Sukabumi di Jampang kuari teu kudu ka Jampang sebab urang Jampang geus ka dieu guguru sia teluh di dinya aya kajian kukumaha ge hayang teluh ingkig hayang teluh naon sia deuk Sukabumi aya deuk Banten ge aya deuk ka ditu Ciamis tuh kamana kadunu kamari tsunami teh Pangandaran woi eta teh gudang teluh lamun di Sukabumi pabrik teluh di ditu gudang teluh emang kumaha gitu pinggir laut mah apa meungpeuk Raja teluh mantap cek wali Maulana Hasanuddin nyarita hayang ulah kena teluh minum coba ge hiji laut kidul kadua laut kulon kaler inum mantap kapameungpeuk nginum urang lek tadi ke Banten nginum lek geus moal kena teluh salila nun lu beneran tapi eta mah dina di teluhna moal kena sebab eta dirinya kan kedidi raja-rajaan kabeh. Nah, urang gegegeuletur, wa abdi mah cenah hayang guguru ilmu naon galangan politik. Di Universitas Ambalaya, komo keur zaman Gus Dur mah teu kudu ka universitas. Gus Dur terus mendidik politik melalui media cetak, media elektronik dan langsung Gus Dur ngadidiknya nama. Henteu aya nu dipelitkeun soal politik ku Gus Dur. Perekonomian kitu keneh, hayang guguru naon? Hayang guru nyopet teu kudu ka mana ka Sulawesi teu kudu. Guru nyopet teh urang Bugis jarago jasa nyopet Bugis mah kaya siki nangka asupkeun ka cai set lamun encan bisa di kitu encan bisa. Kulagi baheula teu tamat eta. Hayang guru naon bae aya guru penca komo guru penca mah. Hayang penca abal-abal cukup ka Habib Rozak. Nyana mah bisa pencangan teu tamat. Lumayan lah sakitu mah. Reungit-reungit bae bisa katepak ku nyana. Maksudna endek guguru naon? Kuari cenah hayang guguru syariat Ambalaya, endek di modern, endek di salap. Kuari cenah hayang belajar thariqat. Belajar thariqat guru Ambalaya, endek thariqat nu bener, endek thariqat nu bikung Ambalaya. Abdi mah cenah hayang belajar teh thariqat nu bener aya bae. Abdi mah hayang belajar hakikat aya guruna di hareupeun ente aya guruna teu kudu hese-hese cenah ieu neuk neangan guru hakikat ka mana entena endek apa henteu jasana jandek ngaji amil ge di lingkungan pondok pesantren nyana nempel jeung pondok pesantren bahkan kokocoran imahna sakokocoran jeung pesantren teu maksud ngaji amil mah teu nyahoeun di dinya guru amil je emang kumaha gitu hayang ngaji kitu naon kana jurumiyah nyana teu maksud padahal di dinya Ambalaya guru teu maksud teu nyahoeun sugan teh mah guru jurumiyah tapi lamun maksudnya nanya mana guru jurumiyah tah barang nyaho Ambalaya tuh Ambalaya tiba heula ge gitu keleh guru thariqah urangna endek apa henteu lamun endek Ambalaya begitu urang asup jahoreng loba horenganan guru thariqah teh Ambalaya nu di Golkar nu di PDI Ambalaya thariqah naon ieu
urang guru hakikat atuh aya cak Kangjeng Nabi lau annal mu'mina ala kullati jabalin laqayyadallahu lahu aliman yu'allimu. Andai kata seorang mukmin lau annal mu'mina ala kullati jabalin di puncak gunung di leuweung di laut nyana hayang guguru ilmu hakikat laqayyadallahu niscaya Allah bakal netepkeun ka manehna aliman yu'allimu guru hakikat nu bakal ngawurukan gala dikirim ku Gusti Allah nu mantak loba nu di leuweung jol datang guruna di loba di luhur gunung bae jol datang guruna lamun kiai muslim benda kerep cicing di luhur gunung terus bae nyana di gurung Cermai ibadah ka Gusti jol Syekh Syarif Hidayatullah menjelma assalamualaikum wassalam sasalaman ditanya Syarif Hidayatullah nyambung jeung nyana diurukan ku manehanana terus ilmu hakikat asal ente endek siap guru aya jitu lain pangeran Allah aing eueuh mah ulah boga pikiran aing hayang sabernama ilmu hakikat tapi guruna atuh siana teu siap ji pugu siap jasa masantren teu atuh teu berarti teu siap jelema nu endek belajar ilmu hakikat bet tetep kudu masantren lamun jelema mere ilmu hakikat kan henteu mondok salah guruna atuh salah guruna wudu can becus salat can becus kuari dek dibere ilmu hakikat kaditu lengket tetebakan ieu imah sia di hareupna aya tangkal cermeannya ija eueuh baheulana ayanya ija eueuh baheulana jasa coba ge tanyakeun kuari ge tinggal tunggulna aya ge eueuh ya tunggulna ge keur ieuna mah ngoya eta ngan nu nyaho embung eleh bae ta dukun tolol eta lain hakikat teh ilmu jurig ilmu hakikat batu lain kos kitu nah ieu urang teh hayang boga rasa supaya karasa dibarengan ku Allah urang babarengan jeung Allah jadi baca ayat nama wa huwa ma'akum aina ma kuntum innallaha ma'ana dibaca beus sababaraha ayat tapi kunaon teu nyulusup ka jero hate oh kudu aya guruna heula tek cek guru sia bener ieu teh neuk ngaji hakikat sumuhun maksudna ngaji hakikat teh ninggalkeun dunya ninggalkeun makhluk abdi deuk ka Gusti bae bener sia laras di imah naon pagaweana ngawarung siap henteu lamun kuari eureun ngawarung siap sebab dunia mah warung mah urusanna dunya muhun siap sia ninggalkeun warung lain siap deui geus jarugi bae oh atuh geus kitu bener salian ti eta naon urusan sia dunia abdi bisnis kumaha mun eureun bisnisna siap salian ti eta sia naon abdi osok ceramah nyeramahan nyeramahan batur ai jadi sorangan osok dicaramahan tilok ai sia ku bolon-bolon teuing ai batur dicaangan ai sia kabeulem eta lah abdi hayang guru hakikat eureun caramahna mangga sia di imah naon pagawean boga santrina yayasan modern apa salap modern bisa henteu eureun dina pasantren salap bikeun ka batur tiasa sia naon ieu pagawean abdi mah magahan ngaji salapi apa yayasan salapi santri aya sabaraha aya 300 mah sia deuk ka Allah apa deuk ka santri deuk ka Allah sanggup henteu eta ninggalkeun santri sanggup abdi bener berarti deuk ka Allahna berarti bener deuk ka Allahna teu kabita ku santri ditinggalkeun bae teu kabita kuda naon ditinggalkeun sia boga imah boga mun sia ninggalkeun imah cicing di luhur gunung sia daek embung daek imah bikeun teh mah ka pamajikan ka anak geus bae tinggalkeun siap jasa abdi mah pokona mah asal aya nu nungtun berarti beneran Imam Ghazali buktina pamajikan anak ditinggalkeun 13 tahun nyana ngalalana ka Aqsa ka Yordan terus ka Mesir balik deui terus ka Tusi ieu Imam Ghazali bahkan Tuan Syekh Abdul Qadir urang jalan langsung ka Baghdad teu balik deui ka ditu geus teu aya harapan balik deui teu hayang deuk balik deui ka ditu sapira wawarisan teu hayang warisan geus ka Allah tuh coba ente deuk pindah ka mana ku hari ayo ese ilmu hakikat da batak aya guru lama pimurideuna nu eueuh
Nah, ieu mah ngaji torekat aju tamat bae. Dek nadi ka abdi hayang norekat. Oh, norekat. Ayo, sila. Beat. Awas siga adanya. Ya, silakan pikir. Kayak jubah hareup ka dieu. Ya, siap geus kuari geus datang ka Sugro ya. Jubah hareup ka dieu. Ah, kuari geus datang ka daerah Kubra. Sia jadi kuari Kubra. Aduh, jadi Kubra teh geusaan beres, Kubra ngaranna. Hakikat can datang torekat henteu Kubra teh bubar. Geus biasa. Bebe aja nya ka babaturana, alhamdulillah geus datang ka daerah Kubra. Ayo torekat kos kitu. Torekat kok dek pindahkeun rasa. Syariat teh supaya karasa, engke karasa lazat pindah crek bae. Datang ka hiji nu nyana hese nyaritakeunana lantaran di jero hate teh Allah doang. Teu akan Allah doang. Kalamun lempang cak di dieu teh ye, cak di jero hate teh tungkul cek di hate ulah di deuleu tah mah. Mun aya suara-suara musik ulah didengikeun tah mah bimbingan langsung ti Gusti Allah nya nage kageteun. Sehingga ku lazat-lazat teu ngeunah di jero batin teh aya nu Allah. Jeung aya nu nganasehatan ulah kitu, ulah kieu, ulah. Mun aya nanaon dibejaan ku nya eta teh anu teh. Oh, kaget urang. Pindah tah tina syariat nu kamari ngeunaheun seakan-akan eta teh lalagaan ku ari mah ieu ngeunaheun amat tah. Eta jang nuntun kadinya kudu aya guru mursyid ngaranna. Carana kumaha adab tentuna pinuh ku adab. Jeung Allah teh kieu adabna jeung manusia teh kieu adabna tarolah jeung manusia mah tama bersyariat heula ieu urang bertorekot. Nah, ka Gusti Allah kumaha cara mandi, kumaha cara wudu, kumaha cara wudu beda. Urang lamun mandina torikoh jeung mandi nu biasa, mandina mah kadereuna akur tapi ieu hate digulak-gilekeunana. Urang terasa nu paeh di jero kamar mandi teh. Urang terasa di pandian. Urang sorangan padahal manu mandi, tapi urang kudu berpikiran bahwa urang teh keur di pandian. Teu cing hade saya pocong. Ngagarabag sorangan urang. Torekat teh jadi pocong aya bae tunggungna mah. Set beres wudu. Istighfaran mata astagfirullahalazim wa atubu ilaih, celi istighfaran terus, irung istighfaran, sungut istighfaran terus, beteng istighfaran, dubur kubul. Ndek wudu teh angel. Jaeueuh di patul muin mah syariat. Kok ieu bisa kos kieu? Ndek didatangkeun ka Gusti Allah. Jadi kos kieu nah mantak we beda. Urang ngajarkeun nu kos kitu kanu ngaji patul muin teh akur ditentang ku ngaji patul muin. Eueuh di patul muinna riweuh amat wudu geus kos kitu. Allah mah maha uninga. Geus bae kocok beres geus kos kitu ge. Atuh geus atuh sia datang ka dinya mah ka dinya bae eta syariat garana. Pake ku sia patul muin. Geus. Ieu mah keur perjalanan deuk di ka Allah keun melalui thariqah tama melalui syariat. Ku ari mah melalui thariqah teh ditu. Naon ieu kurang nu deuk diinget. Mulai Allah teh maha uninga. Urang dihareupeun naon ngaran cai teh kos kitu tas mandi. Lila. Pandina syariat betul menang lila. Tapi kan ieu deuk didatangkeun ka Allah deuk datangkeun rasa. Cak Allah aing nyaho nu kadeuleu ku sia ku aing kanyahoan. Nu kadenge ku sia ku aing kanyahoan. Nu kaambeu ku sia ku aing kanyahoan. Nu karasa ku bibir sia ku aing kanyahoan. Nu aya di beuteung sia ku aing kanyahoan. Dubur sia, kulbul sia ku aing kanyahoan. Suku sia ku aing kanyahoan, leungeun sia, golbu sia sok ngomong ya mugallibal qulub, tah ku aing kanyahoan. Lelembutan sia, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifat sirap tu khotir, tu akbali, aing nyaho eta teh ciptaan aing, deuk ka malumpat sia. Kanyahoan ku aing kabeh, mulai rasa ner-neran urang. Ieu deuk ngadatangkeun maiyah. Iya heueuh nya aya geus mulai ner lempang ka mana we aya Allah mah di mana kajahoan ku Allah kakarak ilmuna doang ge ai di mana be geus bae sia salat di kamar nyembah ka aing nyaho sia salat di masjid nyembahna ka aing nyaho sia salat di masjid nyembahna ka aing nyaho sia salat di nu rame nyembahna ka aing nyaho sia salat di leuweung nyembahna ka aing nyaho sia salat di luhur gunung nyembahna ka aing atuh aing nyaho deuk di mana sia aing nyaho bae mulai urang rada ner sieun ka Allah
istirahat orang tas ngalah wudhu teh geus beres diuk be ngarokok. Norekat sih ngarokok. Bari nyekel remote TV teh disetel aya naon ieu ti penting di TV teh. Tungtung nama Allah deui bae. Wih, adegan hot masyaallah. Aduh, ya norekat si kos kitu ka TV-TV. Mantap piceun kos kitu mah ngajauhkeun rasa. Enggeus ta urang. Tuh, wari salat, make sesengitan heula ke awak-awak ka dieu bila perlu aya buhuran. Dunia syariat beulah pas itu teh. Tapi ikan dek babarengan jeung ahli Allah saha malaikat. Terus minyak sengitan kurang pan. Aya ge nu paeh jadi banyak sengitan mah urang teh terasa paeh. Ka hulu-hulu ka sirah-sirah minyak sengitan. Mulai jadi mah neuk dibungkus kos ieu mah ge. Di minyak sengitan ge aing paeh tah moal ieu. Tuh kan mulai maka baju nanu putih perlu samping nanu putih jadi itu mah paeh mah teu kudu dibungkus deui geus putih-putih mah tinggal ngubur bae boga urang rasa mulai langsung urang nangtung istighfar deui mata istighfaran ceuli istighfaran irung istighfaran angel 2 rakaat nyana jeung 1000 rakaat jibatur nu bersyariat mun ditimbang hebatan 2 rakaatnya. Tuh rakaatani 2 rakaat ti ahli ma'rifat jeung 1000 rakaat ahli ibadah. Beda ahli ibadah ahli syariat. Basi beratan kena 2 rakaat tadi. La ilaha illallah ahli ma'rifat hiji timbang jeung 1000 la ilaha illallah ahli la ilaha illallah anu dina syariat jauh beratan kena la ilaha illallah ahli ma'rifat. Dan sebab rasa tah badak deuk salat inget mata dideleutkeun awas aing nyaho kadeuleu mata sia sebab mata sia teh nu aing awas aing nyaho kana denge ceuli sia teh nu aing awas aing nyaho kana ambe irung sia teh nu aing geus kabeh atuh nu abdi weleng fana ngaranna tah mulai rasa di dinya. Nah ieu teh didatangkeun rasa kudu aya guru. Lantaran naon? Nu ngahalanganana dunya, nu ngahalanganana makhluk, nu ngahalanganana nafsu, nu ngahalanganana setan, mun teu guru lu duduhkeun moal datang-datang. Mata guruna mana? Aya entena endek henteu. Endek cenah tapi bari ngawarung moal bisa. Endek bari boga ruko moal bisa. Endek cenah ieu teh bari jualan mobil showroom komo. Endek tapi endek nyandung heula. Oh, itu jauh atuh tambah kos itu mah. Ieu mah endek dingeunahkeun hate ka Allah atuh sia kunaon mikiran ngangeunahkeun hulu handap. Ye, atuh jauh melung di mana-mana. Ye, ulah diurusan heula eta mah. Ieu bae heura urusan ieu luhur. Aduh babagi bae atuh cenah bisa babagi. Tuh kan. Eta guruna. Cenah Kangjeng Nabi nyandung ulah nyaritakeun Kangjeng Nabi sia deuk diurus endeu tah henteu ditampiling saku aing. Sia masuk juga Kangjeng Nabi si ajungan nasehatan guru goblok. Tah ieu hese bertentangan jeung syarat okosna nu mantak ulah waka jadi penceramah, ulah waka jadi kiai, lamun encan boga rasa. Sebab naon? Engkena disalahgunakeun ka dituna tapi lamun geus boga rasa babarengan jeung pamarentah, babarengan jeung bupati, nyana datang neuk nasehatan lain deuk hayang untina. Pan aing urang mah datang ka bupati teh susuganan. Ieu nu bahaya ge susugananana. Haha. Ieu deuk mindahkeun rasa kudu boga guru. Mantap, alladzi tuf'alul asya nu dipigawe perkara seluruhna ma'hu babarengan jeung Allah wa bihudurihi. Saya wa huwa Allahu al-qaim wallahu a'lam bissawab. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل متوي كلا إكي كفصل سويجي الحضانة إذ من لا يستقلون wa tarbiyatuhu tawi hadana wa tawi ngurus iku ngaraksane wong kang waranana nunglan
siman iman la yazdagilu iku ngaraksani ing wong kang ora nanunglan iya siman lan nguruse iya iman wal inasu al yakubiha lan utawi wadon iku kang leuwih layak biha kalawan hadona wa aulahuna umun lan utawi kang leuwih utamane inas wal inasu lan utawi pirang-pirang wadon aryaku iku kang leuwih layak biha kalawan hadona lan utawi kang leuwih utamane inas umun iku mbok ummatun kari sakembok yudlina biinasin kang nyakantet ya ummahat kalawan pirang-pirang wadon yugaddamu aqrabuhuna aleden dinginkeun hopo kang leuwih para umat wa jadidu taqaddumu wal jadidu lan utawi ka jadidu taqaddumu bu'dihin taqaddumun wa jadidu lan utawi ka jadid tuqaddamu ba'dahunna ummu abi tuqaddamu iku den dinginkeun ing dalam nusahusane ummahat opo ummu abin mboke bapak summa ummatuha kari-kari sakem boka ummu abin al-mudliyatu sakehe kang kentet diinasin kalawan pirang-pirang wadon summa ummu abin kagalik kari-kari biang saking bapak saking bapak aleka yang mengkodo al-mudliyat summa ummu abi jadin kagalik kari-kari biang bapak saking laki kagalika aleka yang mengkodo al-mudliyat wal qadimu al-akhwatu wal kholatu alaihin lan utawi kaul qadim iku den dinginaken sakehe iku den dinginaken opo sakehe al-akhwatu dulur wadon wal kholatu lan sakehe bibi alaihina ngarikaken ingatase al-mazkurat satajan urang neraskeun pangaosan urang bacakeun heula Fatihah hiji kanggo almarhumah Ibu Juriah binti itu Fatimah binti Sa'id. Kemudian Haji Sarbi bin Haji Sana meninggal Gudang Tiga Raksa. Buat guru kita yang sedang sakit, Al-Habib Abdurrahman bin Muhammad bin Ali Al-Habsyi Kuitang, Jakarta Pusat. Haji Sarah bin Mu'in meninggal Senin, Kampung Sewan, Tangerang.
kemudian Maimunah binti Hajar, karena Allah Usun bin Haji Neneng Amanah binti Kiai Haji Ahmad Herun, Haji Muhammad Toton bin Haji Yusuf Muhammad. Terakhir ialah keluarga tokoh Mas Haji Tabran. Anu pedamang mudah-mudahan dienggalkeun damang, mudah-mudahan ka Habib Abdul Rahman di pasihan sobat tur di pasihan enggal damang. Nungantunkeun mudah-mudahan dihampura sadaya dosana, dilegakeun, dicaangkeun di kuburanana, dipasihan nikmat kubur ku Gusti Allah. Bi barakati ummil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Din iyyaka na'budu siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya masaya nanya bagaimana hukumnya main musik seperti band dan bagaimana orang yang mendengarkan. Alat musik kita kasutkan karena alatul lahwi, jadi haram mutlak. Mutlaknya jadi tengah kasutkan karena alatul lahwi, jadi haram. Musik teh haram. Moal dina naonkeun paling dikerebekkeun doang di neraka. Nu ngadengekeun ya makmum atuh berjamaah sarua bae. Dihijikeun orangnya ulah sok main musik pegawaian Kristen main musik. Ieu mah punten bagi aya kumaha ngaosan meninggal. Kurang sempurna hukum tajwidna. Kumaha ngomong non gitu ngajian di meninggal tajwidna kurang bagus. Baraka tuh baraka lamun urang kuli ngajian di maot kuli ngaranna ge teda kudu bagus makhrajna. Lamun teu bagus misalna huruf naon nu teu bagus ente sakabehna teu bagus, meureun po nu kurang bagus atau dod nu kurang bagus. Caeta tanu disiksana nu kurang bagusna tah. Nu teu kudu dibayar. Nu teu kudu dibayar nu gorengna tah jeung nyana doraka. Ulah bae tuh nu tajwid teu bagus mah. Kumaha gasing mayitna ngaberatkeun atawa henteu mayitna urusannya nama. Moal ngamomononan moal. Hanya doraka lamun urang tajwidna kurang bagus. Hitung-hitungan ekonomisna sabaraha nyana nu kurang bagusna etalah anu ngurangan kana ujrohna. Di samping ngurangan kana ujrohna oge ngadorakakeun ka dirina. Ulah mun kurang bagus makhrajna jeung tajwidna ulah wani-wani ngajian kuli kamu ngaranna kan kuli. Jangan sorangan ge berat komo kuli. Ulahnya kanyahoan bagus jeung gorengna bebeja ya kabatur ka guru keun berarti geus bagus encan ieu makhraj ieu mun encan ngaguru deui. Ulah waka dijual ka batu. Lantaran barang goreng mah dijual teh atuh murah hargana. Nya tak kitu. Duka dengan musonib dina ieu pasal rek nerangkeun habona. Aya istilah habona dina fikih.
habana teat pertanggungjawaban nanggung jawab nu kudu diurus saha teh nu kudu ngurusan Zaid rumah tangga jeung sarwiti boga anak imah tangga geus 2 tahun tuh alhamdulillah kuari ngalahir anakna di bulan Rajab di ngaranan Muhammad Rajbi Rajab berarti teh kudu hese-hese bongana Agustus Desember Desi Oktober Oktavia babari bae ngaran mah kitu kameran keur sasapu ngaranna teh ya Runta babari kolot bae lama kos kitu bae boga anak Ki Zaid teh kagarak sabulan aiprak eta Zaid jeung Nyi Sarwiti teh masyaallah cek sok gede badai datang berarti nyanang geus teu bisa ngendalikeun nu tadina surat cintana sehidup semati poho kuari surat cinta nu dijadikeun mustika kunyana diteden di handapeun lamari kuari cekcok gede luar biasa gara-garana Sarwiti SMS-an jeung lalaki sejen merajalela ya kuari awewe ninggalkeun salaki di Cikupa tarololnya saya nah cekcok ternyata teu bisa dipertahankeun Zaid nibakeun tolak ka Nyi Sarwiti geus teu hayang deui aing taya kuari status akan pisah tadina tolak hiji susuganan we ka ditu bisa rujuk deui tanya deui Ki Zaid kumaha deuk rujuk deui teu hayang aing memoal ngaletak ciduh aing waduh keras Ki Zaid lain dirujuk tambah deh tadi tolak hiji jadi 2 tolak deh wae 2 sugan empe menang sabulan teh sugan empe nah kuari ditanya deh lantaran karak boga anak sabulan nah ieu kuari ditanya deh terus henteu lain deh terus endahan nambahan deui hiji 3 bain kubro cak aing moal balik deh emang kos eueuh deui bikang eta kos kitu tah kagarak modalnya anak ku aing leuwih ti nyana ditiir ku aing bahasa hawa nafsu teh kos kitu kasimpulanna mah teu pisah bae nah ieu nu jadi masalah anak nah saha nu ngurusan Nukuari jadi masalah soal pengurusan anak. Ieu saha ieu nu ngurus?
hiji ngurusan mandianana nyusuanana kemudian kabelah dituna narbiahna ngisingna daharna ka ieu saha nu ngurusan jeung saha nu ngabiayaan jeung datang ka iraha ngurusanana rapih di agama mah sebenarna mah lamun urang nuturkeun Al-Qur'anul Karim bakal kos di sorga hirup teh nikmat salaki ngabogaan hak pemajikan ngabogaan hak diatur ku agama urusan imah sangga lanjut jeung geussanana aya aturanana urusan kenegaraan rakyat jeung pamarentah cukup dina Al-Qur'an ngatur Kangjeng Nabi geus ngalaksanakeun berikut para khulafaur rasyidin dilanjutkeun ku para tabi'in nikmat jasa hirup urusan muamalah dimimiti jual beli gade menggade injem nginjem minjam meminjam geus aya carana sakitu rapih urusan ketetanggaan urang jeung tatangga geus aya kabeh geus cukup dina Al-Qur'anul Karim ngan kuari urang teh diserang ku Yahudi sehingga Quran teu meunang berkibar teu meunang we Quran teh jadi tolak ukur di hiji negara. Oh mau di Indonesia macan pernah make hukum Al-Qur'anul Karim. Padahal mah di Indonesia mayoritas Islam. Teu kuat negara urang teh sebab baheula ngiblatna ka Yahudi. Terus datang ke kuari coba-coba orang hayang negakeun hukum Islam di negara perang. Kita kula mendek nanya bae endek hayang apa henteu perang. Di jero majelis yang ngomong hayang ge. Balik sia ka imah. Daek perang bong. Kodana enggak mending ngridit bae. Bong perang. Resikona luar biasa paeh pan perang padahal engke paeh kuari pas maningan paeh kuari memperjuangkeun agama modar sorga maningan diangelkeun tapi paehna ka neraka maningan kuari mah mending kuari keluar berarti maju buktinya tidak puasa Rajab bae itu. Berat negakeun agama teh pohara komo di akhir zaman kuari. Boro-boro urang dek make sistematik. Al-Qur'anul Karim dek diterapkeun sebagai sistem di negara. Cacak-cacak ngomongkeun agama lempeng bae lurah kasinggung camat kasinggung bupati makomo kasinggung biasa padahal mun ditanya agama nanaon sia Islam ketika nyaritakeun Islam nu bebeneran kasinggung sebab di benak hatina geus kalimpudan ku hawa nafsu sinar ilahina letih jasa tuh kanyawan letikna praktek agama Islamna nyana asa-asa mentak di akhirat bupati gubernur menteri ditimbang jeung tukang toge loba iman nih mah loba iman atuh beratan tukang toge tukang toge teh berat ya isi ya tukang toge bisa berat gitu aing mah baheula ngaji bae
aju nuturkeun agama bae sabodo ting nagara managara bae geus aing mah teu peduli. Iya mah hantep sia mah. Emang urang gitu atuh dagang togen ge rugi bae aing mah teh. Lah pokona teu diarurusan. Luhur tong tukang toge. Dibandingkeun jeung terlalu peduli tentang hukum-hukum manusia, kuarina mah bagus, kuarina. Jaga di akhirat mah rosak bakal. Pokoknya ika sorga maka sorga lantaran aya imanan ngan kekerbekan heula. Sabaraha kebelna ya 1500 tahun lah. Pancen kiai mah bangun ngayakinkeun eta aing mah yakin jasa macaan bae Quran. Nyana nu teu yakin jelok maca Quran. Wani disanghareupeun ka Gusti Allah. Yo ayo. Mun teu ngrebek heula sia. Itu ku yakin-yakin we eta mah. Lah cenah meureun bohong. Leg-leg kabohongan sia. Aya nyaho. Ieu mah keur nyarita. Tah ka urusan nu kos kieu geus anggeus. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam. Mun can anggeus moal ka dimawatan Kang Kiai. Mendak kurang mekuari ngaji teh asalnya ho bae heula. Boh pedagang, boh pejabat. Asalnya ho bae heula bener teh kos kumaha abeh datang ka imam merenung. Minimal teu pati sombong teh. Oh, aing teh horeng teu pati bener. Tah minimal kos kitu bae heula. Ulah asa aing dasi ambay-ambayan. Balok di dieu bola lede. Haju asa bener bae pan eta mah pan ngaranna nu kos kitu mah tah katinggang tangga modar. Salah aing ngomong tah. Aduh, masyaallah, masyaallah. Minimal orang teh introspeksi aing orang teh berarti bener ieu. Masyaallah. Geus istighfar. Tepati rosa takabur sanajan ngajabat, sanajan bergelut di ekonomi. Di satu saat mah nyana teh berpikir hayang ngabersihan awak gitu. Sebabnya oka bener. Lamun teu oka bener mah datang ka pae pan terus bae naudzubillah min. Mendak sina ngaji teh kadanan ku langsung dipake minimal atuh jadi koleksi bae heula di jero hati. Jang engke jaga ketika geus hayang balik ka Gusti Allah aya baha. Mun teu dicaritakeun nu aslina deuk kira nyaho. Deuk kira nyaho. Sakadar nyaho bae heula. Heulanan sugan bae geus nyaho mah. Aya pitulung Gusti Allah Subhanahu eta lamun dibere taufik kos kitu tah bahasana mun teu dibere taufik mun teu aya ngaji aing ngaji sekarang itu jasa ulah ngaji ka Cileumeup dicarekan bae nyangan deui Kiai Golkar bisa disogok oh dia babarengan jeung Kiai Golkar teh itu merombongan berjamaah masuk neraka jahanam sia ka ditu Cek Kiai waduh eta Kiai Golkar sombong amat sekali-sekali aing nyombongan sia lah. Aduh. Tah ieu dicaritakeun pengurusan budak atawa boga anak edan kemudian papisah indung bapakna mun kamari nyaritakeun pengurusan pamajikan jeung anak urang babarengan imah tanggana atawa ngurusan bapak babarengan imah tanggana ngurusan emak babarengan imah tanggana na kuari mah papisah ieu nu ngurusan anak ieu saha ieu nu ngurusan anak ieu. Iyalah. Jadi kesimpulan nama di mana-mana aya dua pasang, sepasang suami istri boga anak. Kemudian kandas di tengah jalan papisah. Nah ieu nu kawajiban ngurusan anak di bawah umur memeh tamyiz. Ieu supaya orang lepas tanggung jawab di dunia salamet di akhirat
Selamat, abeh tanggung jawabna mantep dilaksanakan ke di akhirat ketika disidang kurang teh aman. Paniya, aduh, komo nu nyandung mah ieu nyandung. Unggal pengkolan aya anak, unggal pengkolan aya incu, unggal pengkolan aya anak. Ih, tadu nyararandung teh lain jore nyandungna ambalayah teu ngurusanana tah goblok jasa tah. Tolol tadu nyarandung teh tololna kos kitu doang. Ai nyandungna mah dititah ku agama, ai teu ngurusanana tah. Pancena kiai kitu amat pang aing teh sedih jasa neuleuh awewe mamawa buntelan mawa anak ka iba. Waalaikumsalam. Walia. Salam kitu datang. Orang mana sih neng Cikupa. Aduh bener ya. Iya macam kamu nggak salah lagi kemana cina kawin deh. Emang tukang kawin nih cina lagi gula. Tetap tadi nanti neng dai punya macam dipelet beren punya nanti. Nah dipelet atau beren bogoh baik lah ulah lo bohong cina kiai mah. Ibe anak cina urusan tanggal 2 nu hiji ditungtu nu hiji diais buntelan gede. Paneta orang Cikupa tolonya ada takut situ. Iya nasib dari kumahakeun. Insyaallah. Aya deui nu kieu. Aya lalaki buka pamajikanna 3 ngancam ka pamajikanna. Awas ya. Kajian teh aing teh dagang kamu doa awas ya lamun dagang kaki uci cicing aing. Ngancam pamajikanna. Sebab aing wau panjang ki ucina awas ya mun pokona mah sia lamun kai mah uci dicapi jak aing. Atuh jana bebe aja dia tolong. Aya bae. Sakjana aing teh nyaho meureun. Nyaho. Aduh, Gusti Allah. Wis macam-macam nu nyandung mah gitu kan. Nu nyandung mah macam-macam. Atuh endeu ka mana nyana ngomongna kitu ge keur dihareupeun ketika teu balik-balik mah panjana deuk menta tuluna ka mana. Atuh jalan tukang nyana. Waalaikumsalam. Sebenarnya mah cenah kula diancam ieu teu meunang ka dieu. Ajupan atuh ka dieu. Ah ulah gandeng cenah kiai. Siapa diancam monggo ka dieu hongkong. Aduh, macam-macam. Nah, ieu hadona ieu. Zaid imah tangga jeung sarwiti teh kandas kemudian teu bisa dilanjut. Sedangkan boga anak kakarak borosot bubulanan perlu pengurusan anu intensif anu bener-bener positif ngurusan anak teu meunang ngabaikeun ka ieu dibabkeun di dieu ngaranna bab habona eta hifzuman layas taqi ngajaga anak anu can mandiri dina urusan kahirupanana can bisa dahar sorangan can bisa ngisang sorangan can bisa make sorangan can bisaeun komo orok mah boro-boro dahar nyusu ge can bisaeun eta teh ngaranna habona pengurusan anu bener-bener kudu diperhatikan sebab ieu mah pan manusia kitu kene huwa tarbiyatuhu jeung ngadidikna ieu supaya rapih budak teh kumaha saha tah ieu lah deuk diatur cek pikiran urang cek pikiran urang lamun aya orok kemudian papisah indung bapakna cak pikiran urangnya mun dibikeun ka bapakna moal beres moal atuh sebab bapakna mah paling urusan teh saminggu ka dituna mah paneangan deui kajian kumaha ge neangan deui emang kumaha gitu orok ieu lah pokona mah modal teh henteu mimitina mah bener bae nyana teh ribut perebut anak kabelah dituna mah terabaikan mentak di dia diatur saha ieu nu layak ngurusan anak cek di dia walinasu al yakubiha
kaum wanita lebih pantas ngurusan tentang anak, maka lamun lalaki ieu papisah jeung awewe, papisah suami istri aya anak, serahkeun urusan-pengurusan ka pamajikanana ngan soal nafkah nama tetep kewajiban salaki. Ge lamun kadole ku urang ieu pamajikanana bakal urusan. Kait teu mutlak ieu. Lamun pamajikanna bakal ngurusan hiji percaya keagamaanna diana. Nomor kedua mungkin teu ka mamana manehanana teh tah kait teu naon. Ai kitu mah pamajikanna memang kurang dina agamana boro-borona naon? Boro-borona naon? Suntak sentak naga luar biasa. Kanyahoan keur babarengan jeung salakina oge teu ocon kanu sejen api lain saya teh mah ulah lantaran ngabahayakeun. Nomor kedua teu ka mamana manehanana ai kitu mah isuk-isuk ka pabrik sore datang, isuk-isuk ka pabrik sore datang atawa ka Korea ka Thailand ka Malaysia ulah diserahan anak sama kos kitu mah boro-boro diserahan anak diri da teu bisa ngurusan ulah. Jadi kait hiji beragama nu kira-kira bakal ngurusan, nomor kaduana nyanana teu ka mamana atuh ka mamana mah ka mana ka Arab kumaha ka Arab sanu ngurusan ta ieu diatur ye heulanna ieu tengetkeun wal inasu wal yakubiha awewe leuwih layak leuwih pantes ngurusan eta budak baik budak nu tamyiz karena budak leutik keneh atawa teu tamyiz karena edan kurang akal nu ngurusanana tetep pamajikanana ngan nu ngabiayaan adalah salakina eta berat teh hirup kitu berat salaki ge ngabiayaan be asa deung-deungeun padahal anaknya kan anaknya tapi asa deung-deungeun be embungeun teh si salaki teh ngabiayaan anak ngabiayaan pengurusan kusadu meh geus teu ngahiji jeung pamajikanana padahal mah pan anak mah teu bisa dikumbah lantaran darahnya na sakali anak tetep bae anak wari anak di akhirat moal henteu neangan sasaha nya anu diteangan di urusan tadi urusan jaga di akhirat bakal diteangan mana abah kulai Dedi abah ka mana ieu dek minta pertanggungjawaban baheula di pasantren henteu di sakola henteu dididik henteu aju emak ge henteu dibere nafkah abah Edi ka mana ieu abah Dedi jangan malaikat teh ayo coba jangan gaditu yauma yafirul mar'um min akhihi wa abihi wa ummihi lulumpatan di teangan ku bapak, ku emak, ku pamajikan, di teangan ku anak dek dipenta pertanggungjawaban anak lumpat ke masrik bol seuneu lumpat deui ka kidul seuneu lumpat deui ka wetan seuneu lumpat deui ka kaler seuneu wah mana ting poharana beureun jelema lulumpatan embung dipenta pertanggungan jawab sangkilang kukumaha lulumpatan ge jaka dieu seuneu ka ditu seuneu ujung-ujung nama kapang wah ieu abah Dedi waduh kaditu sia kaditu bah kula mung ka neraka minta pertanggungjawaban ieu lantaran kula teu nyaho salat lantaran ku abah teu diurus kula mendek sakitu bae embung ka neraka dek nemblehkeun ka abah bongan abah baheula teu ngurusan kula dalam urang boga pikiran kadinya moal datang ka henteu ngurusan ieu pan urang nu mantak embung ngurusan teh padahal mah ulah keur eueuh keur aya na ge teu hayang asa lain-lainna deui padahal anak sorangan masyaallah nah ieu jadi nu ngurusan mah tetep bae awewe saha atuh nu ngurusanana wa ulahuna umun pangutamaana di antara awewe indungna nu pangutama ngurusan eta budak indungna eta budak
indungna eta budak mun bener-bener bakal ngurusan kahiji nomor kaduna teu ka mamana sakitu baheula tanggung jawab penuh terhadap anak teu meunang dikanu sejenkeun kudu nyana nu ngurusan sebab anaknya lamun dikanu sejenkeun eta kudu musyawarah heula jeung salakina nyokot mah nyokot ngan diuruskeun ka batur pan eta ngaranna tambah tali tambah daun sebab nu ngurusan anakna nu ngabiayaan ge eta salakina engke nu ngurusan ngabiayaan anu ngurusannya na ge salakina kene di agama tetep kudu musyawarah heula mun lain emakna nu ngurusan bebeja heula ka salakina tapi di negara demokrasi mah pan lain kitu ribut perebut anak sidang ke meja hijau nguruskeun ribut urusan anak komo di Kristen mah lamun ranan gitu ngaranna apa bisa kebeneran ieu boga perusahaan eta antara hiji jeung dua milih anak lepas perusahaan atau milih perusahaan lepas anak di atas segel eta Kristen mah kos kitu papisah boga toko misal gede swalayan nah anak saya nundek ngurusan anak saya siap indungna ngurusan anak lepaskeun swalayan ada urusan kula mah kain swalayan bae nglepaskeun anak jadi pilih antara hiji jeung dua eta Kristen teh pos kitu di Islam lain kitu rapi di Islam tetep bae ari napakahna mangalir ti suami lamun henteu dibere napakah awas tanggung jawab di akhirat pengurusan budakna ngising teh apa ngaampokan teh nyusuan teh mandian teh ieu adalah urusan indungna rapi geus engke salakina ngiriman unggal bulan ka dinya pamajikanana atuh terus ngurusan ke datang deui ka dinya paling anjang we gitu susugan eta selamat pamajikanana bener-bener ngurusan ka anak eueuh masalah menang bae 5 bulan 6 bulan pan sedowna geus masang deui lipen geus kandel deui LDL na geus anyar deui waduh luar biasa jadi beger deui atuh jang ora keneh tah ieu pan ngurusan anak teh terbengkalai ieu teh ieu lamun nyana beger deui boga kabogoh deui kamari kapan kawin teh jeung tatanggana ieu urang Cikupat eta jeung urang Pasar Kemis kuari mah boga bebene urang Bojong pan anak terbengkalai eta anak lamun nyana keur ngobrol keur bobogohan ngaranna gerangna ieu itu ge duda deui sarua nah kuari anak ceurik bae lain di ais disusuan dibekem punyana gandeng sia ngeganggu emak bae bisa-bisa 2 kali 3 kali modar tuh budak jadi salila budak teh diurusan bener-bener diurusan kemudian nyanana teu ka mamana ngurusan budak bae teu ka pabrik teu ka mana silakeun indungna tapi begitu manehanana kawin deui ieu ulah dibikeun ka indung geus kawin deui lantaran nyana sibuk urusan salakina mal kaurus budak tah mantep gede hulu budak bakalna gede hulu teu kaurus sebab ngurusan bapana ge pan 2 huluna teu kaburu jadi 3 ngurusan hulu burung teu kaburu tah ieu ulah seuris ya tah ieu teh salila can kawin di sarwiti silakeun urusan eta budak ketika geus kawin musyawarah deui jeung salakina sawarah aya naon dipanggil teu lain kula kamari ieu mah ngurusan anak teh lantaran can kawin ku ari mah geus kawin ngal sorangan kan ai anak batur mah kula anak sorangan ai salaki mah ngaranna ge anak tere aya bejana ku ayeuna sakitu tah ieu mah neuk musyawarah deuk kumaha ngurusan budak oh tadi kan bawa ku salakina uruskeun ka batur atawa dimusyawarahkeun mun teu ngurusan indungna na ye ummahatun yudlina bi inasin
lamun geus teu bisa ngurusan tasik makna ka eta anak hiji lantaran kurang agama atawa teu ngurusan teh lantaran ditinggal-tinggalkeun bae ka pabrik komo ka luar negeri atawa teu ngurusan teh lantaran kawin deui sibuk urusan salaki wari pindah pengurusan anak dengan musyawarah ummahatun ka mana teh berarti makolot yudlina biinasid terus baik ulah kapisah kusasa mana eta budak boga emak ta eta nu ngurusan mun urung eta teu ngurusan mana emak saha uyut mun uyut na teu bisa ngurusan mana emak mun bau na teu bisa ngurusan mana emak eta teh yudli nabi inasin ai di kitab mah eta harare eta yudli nabi inasin kudu disurahkeun kos kitu ta yudli nabi inasin teh ngajurus ti jihad emak bae pan aya kieu pamajikan boga emak boga abah boga bapak tah ieu pamajikan ieu mana ieu bapakna panti mana boga emak panti bapak ti bapana ge boga emak tah ulah ti jihad bapak ngurusan teh ulah dibikeun ka makolot ti jihad bapak tapi makolot ti jihad emak pan ieu mah ieu mana emak ieu mah mana bapana emak wari mah heueuan balik sia kerok eta kitu ya keur carita yudlina ai santri mah di kitabnya didoloskan aya yudlina bi inasin kumaha takos kitu tah jadi nu ngajurus makna mana emak mana mana mak kitu eta mah anu ngurusan eta kurang sebab kapisah ku bapak lain deui karakter kapisah ku bapak lain deui karakter tapi lamun ngajurus mana eta leuleuy beda awewe mah ka anak teh nyaah bae ka anak teh deudeuh bae nu mantap kuari mah kaget di akhir zaman mah lamun aya emak micieun anak kaget biasana sanajan anak haram anak zina anak jadah ka anak mah deudeuh bae tapi di tahun 2000 ka dieu ka deudeuh loba nu micieun anak di Sanghyang dipicieun di hareupeun lawang di Cikupa di hareupeun lawang di Pasar Kemis dipicieun ka Ranca Pondok loba bae pokona eta teh kuari mah awewe teh dipicieun ka nyaah kanu jadi anak teu inget pagaweannya na baheula mah sanajan anak haram sanajan anak zina tetep deudeuh jeung nyaah teh aya dicabut di akhir zaman mah dipicieun bae aya nu dicacak anak teh aya nu dicekek anak teh aya nu dipicieun ka walungan anak teh dipicieun ka sawah dipicieun ka pasar aya nu diantepkeun bae di rumah sakit sua bodoh teuing teu nyaah berarti kan ka anak ieu lah di akhir zaman mentek tetep sakitu nyaahna indung kanu jadi anak tetep baik musyawarahkeun urusan pengurusan lantaran ieu mah lain kucing tapi kan ieu mah manusia apa pengurusanana hiji urusan dahar nginum jeung pakena nomor kedua urusan ngalempangkeun pikiranana didikan tarbiyahna ieu engke ieu keuna pisaeun maca Quran keuna nyahoan ka hukum Islam keuna pinter dina beragama na pan eta nu kudu ngadidik awalan indung nah iyalah wal inasu al yakubiha mun indungna ieu geus teu bisa maka engke indah kuari ka mana emak berarti emak kolot geus wa aulahunna ummun pang utama nama mana nurusan summa ummahatun yudlina bi inasin ngan kayu qaddamu aqrabuhunna lakeun nupang handap-handapna nupang deket-deket mimiti makna eta budak dengan biaya salaki sing ade mun mana geus teu mampueun lantaran geus teu kepercaya
mana emak tetap biaya ti salakina kena ti bapana eta budak mana emak na geus teu bisaeun na ieu kakara ka mana emak berarti cek ngomong urang nama mimiti mana teu mampu makolotna geus embungeun keneh ngurus lantaran teu kasiwer adalah uyutna teu kasiwer adalah baona teu kasiwer beuki eueuh sebenarnya ngan ngomong doang tuh beuki ka ditu geus cari tulang sebenarnya mah ngan carita ngomong teh kos kitu yuqaddamu aqrabuna ulah kieu ye aya makolotna aya uyutna aya baona panjang umur ya baona ye panjang umur 150 tahun meureun ya umurna ye aya makolot aya uyut aya baona eta ulah dibikeun ka bao atawa ka oyot tapi ka makolot heula nini heula kakara ulah ka uyut atau ulah ka bao nah ieu kanan kitu ngaranna uyut heula salila aya keneh akroban uyut batan bau wal jadid wallahu a'lam.